Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demi kuda-kuda perang, demi kuda-kuda
meringki coba sebenarnya wal adiyati demi kuda-kuda apa dobahan selamat pihia pal muriyati demi kuda-kuda perang sepeker itu. Riuran 1000 ewang itu lain karena sebelah kau itu. Sepeker 1000 ewang. Senin 1000, Selasa 1000, Kamis 1000, ah ya 2 juta.
Saksarang Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Demi kuda-kuda perangan lalu empat Sohan Alawan Hihim Al-Muriyati. Demi kuda-kuda perangan luar biasa Sohan Alawan dijantankan sumpah wa. Ras nu kadua, bal muriati qadaha demi kuda perang anu ngaluarkeun seun talapokna. Jadi upami eta kuda-kuda perang ngaliwatan ka bumi-bumi taneuh-taneuh anu aya batuan. Nya kagores ku talapokna janten ting barurisat. Pal mugiroti subha demi kuda-kuda perang anu nyerang musuh dina waktu subuh.
fa'asarna bihi naqa'an demi mangka eta kuda perang teh ngagerakeun kana kebul. Jadi bika kebulna mancaura. Awasat Nabi jama'ah demi kuda perang anu merobos ka golongan musuh. Innal insana li rabbil kanud. Nah, ieu nu dijadikeun sumpah ku Allah teh. Yen manusia teh kacida pisan ingkarna. Kasaha ingkarna teh ka Allah Subhanahu. Padahal sagala rupi pamasihan Allah. Dipasihan langit. Bisa bu? Ya Allah. Dicalikeun di bumi ya anu Allah. Diturunan hujan. Wow. Diureunkeun hujan. Ini teh sabaraha bulannya. Teh hujan. Terus lami. Di mana-mana. Tane gararing ini teh bu. Antak pantas ayana dugikeun ka beas 2 juta setengah sak kita satoron 15.000 eh 17.000 eta nya da salah kolot urang atuh coba lamun dididik dahar lebu mah nya oh, di luar loba sangu we jeung salah nanti urang mesana jan guys gehu 2 piring bala-bala 2 piring lebet 1 piring candahar kejo mah candahar nya bu nya. Nah, kudu sangu we. Baso 2 mangkok sebelah keseul. Candahar we hayang ngapunten. Da urang mah dahar teh sangu nya. Ah dina waktu mahana ke ripuh nya. Nyarieun we beas sintetis eta teh bu, beas plastik kada bu nya. Sanajan mahal ulah muli beas plastik. Nya, kana patuanganna ge bakal demo kana. Kanker segala rupa. Nah, di Cirebon mah tos nyebar beas plastik teh sintetis. Beas plastik, nog plastik, operasi plastik. Segala plastik orang Cina. Tajanten para wargi sadayana, segala rupi dipasihan ku Allah tapi jalmi loba ingkar ka Allah. Dibere parenta tita salat weh. Ya, ada telami sholat yang punya. Ibu sholat lohor sak sabar menit. 10 tajeng wiridan yang punya. Sholat tangkul paling 2 menit. 5 menit. Kau mau bari ngedagoan udah diudah kujin wes semuanya. 2 menit beres sholat subuh. Nah, jadi para ibu sadayana 5 menit we dietang 5 kali 5 sabaraha 25 menit pirage ya. Tapi jalmi seueur anu alimna nya. Padahal mah saur Imam Hasan Al-Basri demi Allah kuring malam ditawaran ku Allah, "Eh Hasan Basri, mana rek milih mana salat 2 rakaat nu ditarima ku kami atawa dunya jeung saeusina?" Saur Imam Hasan Al-Basri demi Allah kuring mah rek milih salat 2 rakaat nu ditarima ku Allah. Lantaran salat 2 rakaat lamun ditarima ku Allah, eta teh langkung sae tibatan dunya sareng saeusina. Saur hakang jeung Rasul, raka'atul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat samemeh salat subuh. Eta teh langkung sae tibatan dunya sareng saeusina. Salat sunat fajar disebut. Salat sunat qobla subuh. Asok ibu tara, asok tara. Ker asok, asok, ker tara. Miminan nama. Tong bariser nyebut asok nama. Nah jadi para ibu sadayana, sahur kangjeng Rasul gitu. 2 rakaat sholat memeh subuh. Ya, langkung saya tibatan dunia serang saya sini. Sunat na, kok mau sholat subuh nama. Ya. Nah, jadi ibu lamun hayang benghar mahnya ulah kalangkung sholat qobla subuh. Langkung saya timbatan dunya sareng saeusi. Sabaraha dunya bu sareng saeusina mun diical.
bawang lah. Wah, nol lagi nih bika Bandung. Tanah na wungkul bu, ayana di pasir jengkol di lembur tanah sa tumbak sabara bu. 12 juta, 10 juta, 5 juta paling orang mana? 5 juta satu umbah. Kamu di sawah legama tuh 12 juta, 15 juta. Upami di ica sabara bu sadunya eta. Sabumi iya. Oh. Tah, tanahna unggul, teh acan emasna. Oh, emas. Di Jawa Tengah, Jawa Timur mah bu pabalatak emas teh. Mas Parto, Mas Dono, Mas Doni, Mas Donio. Acan perakna, masna minyak tanah, bensin. Bensin teh teh saep-saep atuhnya di sabara juta eta sa bumi ye, ya, mobil, motor teh saep-saep eta dihandap nya. Cai dihandap teh saep-saep. Beulah pasir jengkol mun halodo saeutik teh nya. Marawa MR ka jalan di Sumbang. Ayeuna alhamdulillah nya cekap. Yang zaman lebak teu payunya kangge urang bekan irta we kan baeta mah. Nah, jadi para ibu sadayana ya kabeungharan bumi anu dicalikan ku urang teh wah kacida. Ya, lamun diduitkeun mah sabaraha heun, tah masih keneh eleh ku salat 2 rakaat anu ditampi ku Allah. Langkung saya tibatan dunya sareng saya sina. Jadi para ibu sadayana, manusia teh kacida pisan ingkarna innal insana li rabbihi lakanud. Dipasihan di tita salat 5 waktu ge seueur anu ningalkeunana. Pantes sakedik bo salat magrib usali padol magrib salasa rebo kemis jumaat. Aya anu 2 bulaneun ditarik keneh mah aya aliran kitu ningal dina YouTube mah nya. Biasa cenah 2 bulan ditarik. Jadi para ibu sadayana pada amat telami salatnya 25 menit. Ibu lamun nitah maculnya ke tukang macul ti jam 7 dugi ka lohor sabaraina bu macul? Hah? Ah murah-murah teuing 50. 5 jam. 60 70 mah nya aya mah. Bari tadi pasian tuang bari eueuh paculeunana geus garing. Tah para ibu sadayana di macul deui ka lohor sabaraha 5 jam 50.000 60.000. Ieu salat 25 menit teh nya. Lamun macul bu 25 menit rek muruhan sabaraha ka tukang macul. Ya, jam 7 teh macul ari jam 7:30 ieu aya peryogi cenah abdi mah cios padahal geus macul setengah jam. Ibu rek mere sabaraha tah? Dicarekan paling geus. Panas ka batur henteu cenah mere. Mali bayar tah mun nya. Setengah jam jor wes siakan itu cenah mere. Tah para ibu sadayana urang ibadah ka 25 menit hayang selamat dunia akhirat ih. Kadang-kadang melingkeng ke sholat duhur kasaran, sholat asar ka magriban, sholat magrib ka isaan, sholat isa kasarean, sholat subuh. Ayak omong bu Islam tunli ainam ayak sholat. Anu setahun 2 kali Idul Fitri we Idul Adha unggul. Ajantan para wargi sadayana teh acan panentah-parentah anu sanesna seueur anu dikumpangna seueur anu bahana. Cacak salat anu pokoke seueur dikantunkeunana matak surah Allah innal insana li rabbihi lakanud. Yakin kasida pisan ingkarna ka Allah padahal sagala rupi dipasihan ku Allah. Wa innahu ala dzalika lasyahid manusa teh kacida pisan nyaksina kana kaingkaranana. Tong bujang-bujang anu tebih bu awak urang we ieu mah sok etang bu. Ibu gaduh soca rek dicokel ku abdi dek dibeli bu sabeulah 5 juta pasikeun mah. Duanana we 10 juta pasikeun. 100 juta.
Adi boleh nak kena muat buka duit nak. Samiliar ke muat dibikin ya punya. Kangen naon ini duit samiliar hari panon leuweuhnya. Soca wungku tu, tacan bu, jantung na, ati na, wah, ginjal na, atak bola mendingannya, baru jerut, lelengit budak, yang dicacak, jadi dijual organ tubuh, itu memang miliaran punya, harga nanti, dan di Cina memang bu, ayah pasar nanti teh pasar orok, ya, pasar jelema, ya, oh, udah komunis teh apa di Cina, dicacakan itu. Eta teh kacida pisan raos na cenah Bu sop orok teh Bu. Urang mah sop iga nya. Ieu mah sop orok. Jadi seger cenah kana awakna teh bisa rek nyobaan. Nah, jadi para ibu sadayana mahal nya jiwa raga urang teh wah sabara miliarin. Rizki anu diteangan ku urang jeung nikmat nya ti Allah anu dibikeun ka loba kene nikmat anu aya di diri urang salasna. Wa innahu ala dalika lasahid manusia teh kacida pisan nyaksina kana kaingkaranana teras wa innahu li hubbil khairi lasahid manusia teh kacida pisan mika cintana kana harta ban dan sanes teh kenging beunghar bunya beunghar mah mangap kedah kedah namanya beunghar da ke Arab gengnya punya sabaraha yana kenging 5 juta ke Arab pun tak cukup barengan ngojai sawarehnya tuh yana 52 juta nuhoyong terbang langsung mati 200 juta berarti kada seueur hartanya tanu teh kenging mah hubbud dunya mika cinta dunya kan ayah bu ajengan bunghar ya. Eta jengan teh buruk di juru brodi pan ngalaya di tengah ima rea keton buncir leuit loba duit lubak libu kebon lobak teka tuang kagogok teka lebok ta para ibu sadayana ngimaman eta jengan teh dituturkeun ku santrina nyalira ya. Ari geus salat teh cek eta jeung maneh cenah tong hubu dunya ari cek santrina bet abdi cenah mama tah anu seueur harta bandana anu ulah hubu dunya mah ya. Sing horeng baloriseun di emut-emut ku santri ya. Ari si mama mah husu salatnya boga sagala rupa ge ari eta santri mah boga senal capit weuteuh diteuneun di luar sina anu maling. Ingat we keur salat teh kana sanal capit. Nah, jadi para ibu sadayana nya sanes beunghar wae nya hubu dunya teh teu boga nanaon ge nya. Boga sanal kakara meuli abus ka jero masjid pangajian sieun anu maling eta hubu dunya keneh nya. Janten jalmi teh kacida bisa